Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu ar-rabi'ata asyarata min sifatihi ta'ala al-wajibatu lahu ta'ala kaunu qadiran. Sifat ma'ani jumlahna seberiji 7. Wajib urang nekadkeun kalawan wajib syar'i bahwa Allah ngagaduhan sifat ma'ani sah imana bahkan langgeng di surga pikeun jalma anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ma'ani teu sah imana bahkan langgeng dina neraka pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ma'ani. Ieu sifat ma'ani menurut pendapat Imam Al-Maturidi. Sifat ma'nawiyah ayana menurut pendapat Imam Al-Maturidi. Da ceuk Imam Asy'ari mah sifat anu wajib di Allah teh jumlahna aya 12. Saur Abu Bakar Al-Baqilani jumlahna aya 13. Pangna nyebatkeun Imam Asy'ari aya 12 sabab teu direken sifat naon wujud, sabab wujud mah dat. Kadua pangna 12 sabab teu ngareken kana sifat ma'nawiyah. Anapun menurut pendapat Imam Al-Maturidi mah sadayana sifat anu wajib di Allah teh eta aya 20. Nyaeta hiji sifat nafsiyah, 2 salabiyah, 3 ma'ani, 4 ma'nawiyah. Jumlahna sifat ma'nawiyah eta aya 7. Nafsiyah hiji, salabiyah 5, ma'ani 7, ma'nawiyah 7. Nah ayeuna rek mertelakeun sifat ma'nawiyah wajib akli menurut pendapat Imam Al-Maturidi Allah ngagaduhan sifat ma'nawiyah nyaeta nomor ka-14 sifat kaunuhu qadiron hartosna bukti Allah anu kawasa. Jadi Zaid kawasa eta naon ma'ani, Zaid anu kawasa eta ma'nawiyah. Zaid kersa eta naon? Zaid anu kersa eta naon? Zaid uninga eta naon? Zaid anu uninga eta naon? Zaid hirup eta naon? Zaid anu hirup eta naon? Zaid nguping eta naon? Zaid anu nguping eta naon? Zaid ningal eta naon? Zaid anu ningal eta naon? Zaid ngadauh eta naon? Zaid anu ngadaw eta naon? Ma'nawiyah. Allah kawasa ma'ani, Allah anu kawasa ma'nawiyah. Allah kersa ma'ani, Allah anu kersa ma'nawiyah. Allah uninga ma'ani, Allah anu uninga ma'nawiyah. Allah hirup ma'ani, Allah anu hirup ma'nawiyah. Allah nguping ma'ani, Allah anu nguping ma'nawiyah. Allah ningal eta ma'ani, Allah anu ningal eta ma'nawiyah. Allah ngadauh eta ma'ani, Allah anu ngadauh eta ma'nawiyah. Tah nomor ka-14 na sifat kaunuhu qadiron. Sifatun hiji sifat kaunuhu qadiron teh qaimatun anu tumetep ayana di Allah berarti sifat anu tumetep ayana di Gusti Allah berarti sifat anu moal aya tungtungna bidati ta'ala ghairu maujud wala ma'dum nyaeta ghairu qudrat salian qudrat wa bainaha al qudrat talazum. Antara sifat kudrat jeung sifat kaunuhu qadiran eta teh talazum. Di mana-mana aya ma'ani pasti aya ma'nawiyah. Di mana-mana aya ma'nawiyah pasti aya ma'ani. Aya kawasa berarti aya anu naona kawasana. Aya kawasa berarti aya anu ngagaduhan naona kawasana. Aya kawasa kudrat aya anu ngagaduhan kawasa kaunuhu qadiron talazum samangsa wujidat al qudrat bidatin wujidat bi sifatu musamma bil kaun samangsa dipanggihan kudrat dina dat maka dipanggihan kaun qadiron ayana kawasa berarti pasti aya anu naon kawasa disebut anu kawasa teh nyata kaunuhu qadiron sawaun kanat adatu qadimah rek dat nama anu qadim
atana pirek anu hadis. Bahkan di Allah anu qadimah berarti Allah kawasa. Allah anu kawasa itu kaunuhu qadiron. Allah kawasa kudrat. Allah anu kawasa itu kaunuhu qadiron. Di hawadis oge bahkan aya mana Zaid kawasa itu kudrat. Zaid anu kawasa itu kaunuhu qadiron. Di Zaid oge. Pada tu Zaid lo kalau ta'ala piarko. Dat Zaid ku Allah diciptakan kudrat. Pe ala pilih. Walau kau biasa sifatan tinggalan sifat kaunu Zaidin qadir. Bukti Zaid kawasa ku Allah diciptakan si Zaid bere kawasaan. Anu kawasa teh saha? Si Zaid. Tah anu kawasa si Zaid ngaranna kaunu qadiron. Tah ieu teh dingaranna sifat halan, sifat halia. Ari kudrat eta jadi elat dina hakna anu naon? Hawadis. Wa amma fi ta'ala fala yuqalu al-Qur'an fi kaunu ta'ala qadiron. Bal kalau baina Qur'an wa qaulu ta'ala qadir talazum ngan teu jadi elat. Misalna ayana sifat kaunu qadiron teh pada ayana qudrat atawa qudrat aya kaunu qadiron. Henteu saon sababna? Sabab antara qudrat jeung kaunuhu qadiron duanana oge naon? Talazum. Kulantaran talazum berarti diayakeun menurut pendapat Imam Al-Maturidi nyaeta ngayakeun sifat kaunuhu qadiron tegasna sifat ma'nawiyah. Cek Mu'tazilah mah nyata bitalazum baina Qur'an hadis wa qaul hadis qadiron antara anu anyar jeung anu anyar teh qadir anam la yakunu bi halqil sifat asifat asaniyata alba mata khalaqu ta'ala qudrat bil hadis nasya'an hasifatun tu sama qaunu qadiron min ghairi khalqin. Tapi cek Mu'tazilah mah ketika hiji jalma ngabogaan kakawasan dina hak anu adi anu hadis jadi lain kakawasan Allah. Contoh si jalma teh kawasa misalnya nyeun sesuatu, nyeun mobil, nyeun motor, nyeun HP, itu kawasa jalma teh. Tah kakawasaan Allah teh ketika si Zaid nyeun mobil, motor, HP teu dibarengan ku kakawasaan Gusti Allah. Geus we ku Allah anu geus dibikeun ka saha? Ka si Zaid. Nu padahal kan cek ahli sunnah wal jamaah mah kumaha? Setiap gerak-gerik anu dilakukan ku si Zaid itu terlepas tina takdirna Gusti Allah. Mata salah pendapat Mu'tazilah. Nomor ke-15 tina sifat anu wajib di Allah teh nyaeta sifat kaunuhu muridan. Sifat kaunu muridan oge sifat anu tumetep ayana di dat Gusti Allah. Lain anu maujud jeung anu madum dingaranan hal ghairudah. Lain iradat sieun kana adat qadimah atana hadis. Datna Zaid diciptakan ku Allah ku iradat lil fi'li ku kersana Gusti Allah wa khalaqa fi sifatan tu sama kauna Zaidan muridan bukti Zaid anu kersa minal khilaf baina mutai wa sunnah qad azim mislofi qani muridan. Jadi mustahil Allah kawasa, mustahil Allah kapaksa. Yakin Allah kersa, Allah kersa Allah kersa itu adalah iradat. Allah anu kersa itu kaunuhu muridan. Kurnya. Tulis sifat nomor ke-16 dina sifat anu wajib di Allah sifat kaunuhu aliman. Sifat kaunuhu aliman oge sifat anu tumetep ayana di saha? Di dat Gusti Allah. Lain berarti ayana sifat ilmu matak. Ya ji hada fil hadis wa mislu taqulu wa baina mutawi ahli sunnah. Beda jeung pendapat ahli sunnah jeung Mu'tazilah jeung ahli sunnah. Ada cek ahli sunnah wal jamaah antara sifat kaunuh qadiron jeung sifat kudrat, antara sifat kaunuh muridan jeung sifat iradat, kaunuh aliman jeung sifat ilmu itu adalah talazum. Nomor ke-17 sifat anu wajib di Allah teh nyata sifat kaunuhu hayyan hartosna Allah hirup. Nomor ke-18 sifat anu wajib di Allah teh nyata sifat kaunuhu samian hartosna Allah anu nguping. Nomor ke-18 sifat anu wajib di Allah teh sifat kaunuhu basiron hartosna Allah anu ningal. Nomor ke-20 sifat anu wajib di Allah teh nyata sifat kaunuhu mutakaliman hartosna Allah anu ngadauh. Tah anu ngajadikeun dalil sifat kaunuhu qadiron, sifat kaunuhu muridan, sifat kaunuhu aliman, sifat kaunuhu hayan, sifat kaunuhu samian jeung sifat kaunuhu basiron sareng sifat kaunuhu mutakaliman eta cukup dalilna ku sifat ma'ni. Dalil sifat ma'nawiyah
didalilan ku dalil sifat ma'ani. Contoh kaunuhu qadiron berarti dalil sifat qudrat. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Kaunuhu muridan dalil sifat iradat. Fa'alul lima yurid. Kaunuhu aliman dalil sifat ilmu. Wa huwa ala bikulli syai'in alim. Kaunuhu hayyan dalil sifat hayat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaunuhu sami'an dalil sifat sama. Wa huwa sami'ul basir. Kaunuhu basiron dalil sifat basor. Wa huwa sami'ul basir. Kaunuhu mutakaliman dalil sifat kalam. Wa kallama Allahu Musa taklima. Jadi ayana sifat ma'nawiyah itu pikeun mempertalazum jeung sifat ma'ani menurut pendapat Imam Al-Maturidi. Tah sifat anu wajib di Allah anu 20 timimiti sifat wujud dugikakeun sifat kaunuhu muta kaliman eta dibagi kana dua bagian. Hiji aya sifat istighna iya, dua aya sifat ibtiqoriyah. Naon cenah? Hiji sifat istighna iya, sifat kasampurnaan dat Allah. Henteu perlu kanu sejen. Hiji sifat wujud serat, dua sifat kidam, tilu sifat bako, opat sifat mukhalafatul hawadisi, lima sifat qiyamuhu binafsihi, genap sifat sama, 7 sifat basor, 8 sifat kalam, 8 sifat kaunuhu sami'an, 10 sifat kaunuhu basiron, 11 kaunuhu mutakaliman. Tah sifat istignaiyah jumlahna aya 11. Hiji wujud, dua kidam, tilu bako, opat mukhalafatul lil hawadisi, lima qiyamuhu binafsihi, genap sama, 7 basor, 8 kalam, 8 kaunuhu sami'an, 10 kaunuhu basiron, 11 kaunuhu mutakaliman. Eta sifat istighna iya. Dua aya sifat ibtiqoriyah. Hartosna sifat-sifat anu sangat dibutuhkeun ku makhluk. Jumlahna aya 8. Hiji wahdaniyat, 2 qudrat, 3 iradat, 4 ilmu, 5 hayat, genap kaunuhu qadiron, 7 genap kaunuhu qadiron, 7 kaunuhu muridan, 8 kaunuhu aliman, 8 kaunuhu hayan. Jadi sifat ibtiqoriyah jumlahnya seberapa? Ayat 8. Hiji, 2 qudrat, 3 iradat, 4 ilmu, 5 hayat, genap kaunuhu qadiron, 7 kaunuhu muridan, 8 kaunuhu aliman, 8 kaunuhu hayan. Ulangi. Hiji aya sifat istighna iya, jumlah ada seberapa sifat istighna iya? 11 sebutan. Hiji, 2 kidam, 3 bako, 4 mukhalafatul lil hawadisi, 5 qiyamuhu binafsihi, genap sama, 7 basor, 8 kalam, 8 kaunuhu sami'an, 10 kaunuhu basiron, 11 kaunuhu mutakaliman. 2 aya sifat ibtiqoriyah jumlahnya seberapa? 8. Hiji wadaniyat, 2 qudrat, 3 iradat, 4 ilmu, 5 hayat, genap qadiron,
kaunuhu hayan. Tah eta jumlah 11 tambah 8 sabaraha 20. Sifat istignaiyah sareng sifat iftiqariyah. Bahkan aya deui ulama anu nyebatkeun bahwa sifat anu wajib di Allah anu 20 teh dibagi kana 4. Hiji sifat kamal. Hiji sifat kamal. Jumlahna hiji sifat kamal teh jumlahna hiji aya 5. Hiji wujud, 2 kidam, 3 bako, 4 mukhalafatul hawadisi, 5 qiyamuhu binafsihi. Jadi sifat kamal eta aya 5. Hiji sifat wujud, 2 sifat kidam, 3 sifat bako, 4 sifat mukhalafatul hawadisi, 5 sifat qiyamuhu binafsihi. 2 aya sifat jalal. Hiji sifat qudrat, 2 sifat iradat, 3 sifat ilmu, 4 sifat hayat, 5 sifat. Jadi aya 4 lah nya sifat jalal mah. Hiji sifat qudrat, 2 sifat iradat, 3 sifat ilmu, 4 sifat hayat. Eta sifat naon? Jalal. 3 aya sifat jamal. Jumlahna aya 6. Hiji sifat sama, 2 sifat basor, 3 sifat kalam, 4 sifat kaunuhu sami'an, 5 sifat kaunuhu basiron, 6 sifat kaunuhu mutakaliman. Kaopat aya sifat kohar. Jadi sifat jalal eta aya sabaraha? 6. Sifat jalal eta sabaraha? 4. Hiji sifat qudrat, iradat, ilmu, hayat. Sifat jama' aya 6. Hiji sifat sama, 2 sifat basor. Sifat jama' aya 6. Hiji sifat sama, 2 sifat basor, 3 sifat kalam, kaunuhu 4 sifat kaunuhu sami'an, 5 kaunuhu basiron, 6 kaunuhu mutakaliman. Tuluy kaopat sifat qahar. Sifat qahar hiji sifat wahdaniyat fil afal, 2 kaunuhu qadiron, 3 kaunuhu muridan, 4 kaunuhu aliman, 5 kaunuhu hayyan. Eta sifat qahar. Jadi tina sifat anu wajib di Allah anu 20 dibagi deui ku sebagian ulama kana 4. Hiji sifat kamal. Hiji sifat kamal isina sabaraha? Hiji sifat wujud, 2 sifat 3 baqo, 4 mukhalafatul lil hawadisi, 5 qiyamuhu binafsihi. 2 sifat jalal. Isina sabaraha? 4. Hiji qudrat, 2 iradat, 3 ilmu, 4 hayat, 3 sifat jamal. Jumlahna aya gen hiji sama, 2 basor, 3 kalam, 4 kaunuhu sami'an, 5 kaunuhu 6 kaunuhu mutakaliman. Kaopat sifat qahar isina sabaraha? Aya 5. Hiji sifat dupil afal, 2 kaunuhu qadiron, 3 kaunuhu muridan, 4 kaunuhu aliman, 5 kaunuhu hayyan. Sifat anu 20 eta ketika urang ngucapkeun dzikir menurut pendapat Imam Asy'ari ngucapkeun dzikir la ilaha illallah. Ketika ngucapkeun lapan la bayangkeun ku urang sifat kamal. Ketika ngucapkeun lapan ilaha bayangkeun sifat jalal. Ketika ngucapkeun lapan illa bayangkeun sifat jamal. Ketika ngucapkeun lapan la bayangkeun sifat kamal. Ketika ngucapkeun lapan ilaha bayangkeun sifat jalal. Ketika ngucapkeun lapan illa bayangkeun sifat jamal. Ketika ngucapkeun lapan Allah bayangkeun sifat qahar. Siap bareng dikir. La bayangkeun sifat kamal. La ilaha bayangkeun sifat jalal. Illa bayangkeun sifat jamal. Allah bayangkan sifat qahar. Bareng sadayana la ilaha
bareng. La kamal. Ilaha jalal. Illa jamal. Allah. Bareng sekali ini. La kamal. La kamal. Ilaha jalal. Illa jamal. Allah. Bareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La kamal. Ilaha jalal. Illa jamal. Allah. Ketika orang zikir ka Allah Subhanahu wa taala, bayangkeun sakabeh sifat anu wajib di Allah anu 20, anu mustahil di Allah 20, anu wenang hiji, tuluy bayangkeun badan urang bahwa urang kabeh diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lisan urang, soca urang, cepil urang, pangamum urang, panangan urang, sampean urang hate jeung pemikiran urang, seluruh jawarih anggota badan urang ajak dikir ka Allah Subhanahu wa taala ketika urang ngucapkeun lafaz la ilaha illallah. Ngabayangkeun sakabeh sifatan anu wajib di Allah, keagungan Allah ku urang bayangkeun ketika urang dikir ngucapkeun lafaz la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi kudu dibarengan ku naon? Ku hate ketika urang ngucapkeun dikir ka Gusti Allah, terutama urang ngabayangkeun sifatan-sifatan anu wajib di Gusti Allah. Lamun teh mah urang teh acan tiasa ngabayangkeun sifat anu wajib di Allah, maka dikir urang bisa disebut kosong. Mata perlu make ilmu teh gitu dikir teh ulah kanton katarik urang dikir la ilaha illallah, tapi teu jeung ilmu, teu jeung hatena, percuma. Mending kene urang bari dibarengan ku naon? Ku ilmu. La itu sifat kamal, ilaha itu sifat jalal, illa itu sifat jamal, Allah itu sifat qahar. Lamun jelema geus bisa dikir ngabayangkeun sifatan anu wajib di Allah, maka dikirna termasuk ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Eling anjeun sabab ku dikir Allah ka Allah matak nentramkeun kana hate. Jadi ketika Rasul ngalakukan Isra sareng Mi'raj di arasna Allah Subhanahu wa taala teh aya jelema ku kurilingan ngapung di arasna Allah. Terus Rasul tumaros ya malaikat Jibril ari di arasna Allah itu aya saha? Nah pangkat nabi, pangkat Rasul atau nabi pangkat malaikat. Dugi kakeun apung-apungan aya dina arasna Gusti Allah, diwalar ku perang-perang malaikat. Eta teh lain pangkat nabi, lain pangkat rasul, lain pangkat malaikat, tapi eta teh kakasih Allah. Anu mana kakasih Allah ketika waktu hirup di alam dunyana teu leupas tina lisana basa dikir ka Gusti Allah. Tak urang kudu loba dikir ka Gusti Allah supaya ketika urang maot kebiasaan ngucapkeun dikir ka Gusti Allah. Tapi ku Imam Ghazali dikir teh kan dibagi-baginya tiap harinana teh ulah kurang tina 1000. Lamun datang dinten Jumat baca ya Allah 1000 kali. Lamun datang dinten Sabtu baca la ilaha illallah 1000 kali. Lamun datang dinten Ahad baca lafaz ya Hayyu ya Qayyum 1000 kali. Lamun datang dinten Senin baca la haula wala quwata illa billahil alil adim 1000 kali. Lamun datang dinten Salasa baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 1000 kali. Lamun datang dinten Rebo baca istighfar 1000 kali. Lamun datang dinten Kamis baca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar 1000 kali. Eta menurut pendapat Imam Al-Ghazali. Ngan terutama urang ulah leupas dina dikir ngucapkeun lafaz la ilaha illallah afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dugi kakeun Nabi Musa alaihi salam nyuhunkeun ka Allah, ya Allah abdi nyuhunkeun dikir anu mana dikir eta teh dibasikeun ku Gusti kasalian ti abdi. Ceuk Allah bacakeun wahai Musa ku anjeun lafaz la ilaha illallah. Ya Allah hata aya di dikir salian ti la ilallah. Ceuk Allah teu aya di dikir anu leuwih utama, anu leuwih afdal iwati ngucapkeun lafaz la ilaha illallah. Abdo dikri falam annahu la ilaha illallah la nafiyatul jinsi. Jadi ketika urang ngucapkeun kan hartosna aya nu nyebatkeun cenah la ilaha illallah teh anu nyebatkeun meureun urang teh la ilaha kufur illallah Islam deui, la ilaha illa kufur illallah Islam deui. Teu kitu.
kan la nafiatul lijin si sebelum urang istisna ku adawat istisna lapad illa geus kabayang lapad Allah nana teh contoh cek urang teh eueuh deui pokona nama cek lalaki santri putri anu dipika bogoh ku kuring eta lamun cek lalaki lamun cek awewe eueuh deui santri putra anu dipika bogoh ku kuring terkecuali seueuh anu terkecuali si amang anu ketika ngucapkeun eueuh deui santri putri anu dipika bogoh atawa eueuh deui si amang santri putra anu dipika bogoh dina hate eta jalama geus kabayang can anu bakal diistisnana anu bakal dikecualikeunana geus kabayang wajahna can geus kabayang can ngaranna can geus kabayang bener teu pokona mah urang mah eueuh anu dipika bogoh santri putri kabeh eueuh dina hate teh geus aya terkecuali si neng anu terkecuali si mang anu gitu kan geus kabayang tan ketika urang ngucapkeun eueuh deui santri putra atawa santri putri anu dipika bogoh ku kuring kabayang teu hate kabayang bahkan terukir namana dina jantung jeung hate bila teu percaya belah dadaku gitu kan bener teu tah ka Allah ge kitu ngucapkeun la ilaha illallah henteu berarti ngucapkeun la ilaha kufur tuluy ilallah jadi Islam henteu daksa ketika urang ngucapkeun lapad la ilaha ketika orang mengucapkan lapan la ilaha geus kabayang saha anu bakal diistisna teh nya eta wungkul Gusti Allah. Hartos teu? Tak cing loba lapan dak dikir lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah baseuhkeun lisan urang ku dikir ka Gusti Allah ulah sampaikakeun urang teu naon teu daek dikir ka Allah sabab dikir ka Allah matak nentremkeun nenangkeun kana hate kunaon urang loba galau lain hartina urang loba galau teh kurang piknik kurang balanja lain gara-gara urang kurang pikir ka Gusti Allah dak lamun urang galau pusing tataranang eta napi urang misalna ayeuna seueur karupekan kasusah kasedih ulah leupas tina dikir ka Gusti Allah sakala perkara oge lamun aya Allahan bakal nikmat bakal raos bakal lezat bakal nikmat karaosna ku urang sok cobaan we ku urang ulah leupas tiap dinten urang dikir ka Gusti Allah mata ketika urang waktu wiridan geus salat fardu geus salat sunnah ucapkeun ku urang dikir ka Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta teh termasuk miftahul jannah la ilaha illallah kartos teu jadi ku Allah geus dibere urang naon kunci surga kali asup ka mana ka surga urang geus boga kunci naon la ilaha illallah miftahul jannah la ilaha illallah gitu kan kunci surga teh ku Allah mesti dibikeun ka urang. Kunaon ku urang teh dicokot eta kunci surga teh? Nya eta lapan la ilaha illallah. Mata kacida bodona, kacida begona lamun jelema teu nyokot kuncina surga. Ku Allah dibikeun kunci naon? Surga kakara asup ka mana? Ka surga. Cokot eta kunci tuluy ke asup ka surga. Buka ku eta surga teh ku kunci surganya. Eta lapan la ilaha illallah. Sabab dina surgana Allah tertulis lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nikmat lamun jalema geus dikir ku lapan la ilaha illallah boga kasusah boga kasedih boga hutang boga panyakit boga karupek jomblo geus ucapan Allah illallah pasrahkeun sadayana ka Gusti Allah pelajaran teu ngarti nalar ayeuna hese buka kitab asa meurepan bahkan asa nonjokan misalnya tuluy ayeuna urang di pesantren ku duit ayeuna boga di sesahan nubruk gitunya loba bro di jurus bro dipantau sesahaneun misalnya ceuli congean irung hewan misalnya suku kengkeongan romeheun bu ketombean bukelek bau gitunya cucian numpuk gitunya nyuratan ka aweng geus beak buku dua pak geus teu ditarima wae can aya balasan geus we Allah pasrahkeun ka Allah. Kunaon maneh jomblo wae illallah pasrahkeun ka Allah. Gitu nya. Kunaon maneh gering wae can cager geus berobat illallah pasrahkeun kana ka Allah. Gitu kan? Kunaon maneh can kawin wae illallah. Tapi bari berusaha. Artos teu deui ayana tawakal teh sabada usaha, geus usaha, keur usaha bahkan keur usaha ge
meme usaha ge bahkan tawakal kudu berusaha jeung sabadana. Kartos illallah. Mangga Gusti, abdi mah langkung Gusti, sadayana dipasrahkeun ka Gusti, rek dikitukeun rek dikitukeun ge kumaha Gusti, abdi mah pasrah ka Gusti. Ngan tetap dibarengan ku syariat. Syariat jalankeun ku urang syariat. Lakukeun ku urang naon anu kudu dilakukeun. Ketika erek hasil rek henteu, maka pasrahkeun ka Gusti Allah. Karena Allah tidak melihat hasilnya kita, yang Allah lihat itu adalah amal perbuatan dan hati kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila azamikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak melihat bentuk wajah cantik dan ganteng kalian, dan Allah tidak melihat gagah si bambang si aswatana jisim kalian. Tidak melihat yang tinggi, tidak melihat yang pendek, tidak melihat yang kurus, yang buntet, tidak melihat yang baheno, tidak melihat yang putih ataupun yang hitam, tidak melihat yang kuning giginya ataupun obset ataupun gimana. Pokoknya Allah tidak melihat jisim kalian. Hitam, putih, kuning, hijau, kelabu, warna kulit kalian Allah tidak melihat. Walailahumwalikum, Allah tidak melihat kekayaan harta kalian. Ini kaya merimpah bro di juru bro di pantong halai di tembang sejabri bibis sejabri lubak libok oleh batu lebok sananya. Rumah tingkat bertingkat-tingkat, mobil sedan meningkat, mas berkolat-kolat, bang berlipat-lipat, punya istri sampai 4, semuanya memikat, tetapi tertua volta sekarat gitu kan. Allah tidak melihat itu. Walaupun mobilna Innova, tiungna Zoya, tiap hari ke Jakarta, bahkan ayeun tapi dahar teu mirat, sare teu tibra, sababoga beja, salaki kabitaku anak SM. Tuh, Allah mah teu dilihat etana. Walakin yang duru ila qulubikum. Yang Allah lihat adalah hati kalian. Apakah hati kalian zikir kepada Allah, bersih hati kalian kepada Allah, iman kepada Allah, Islam kepada Allah, wa a'malikum, dan amal perbuatan kalian. Jadi maneh aranjeun unggal poe ka kelas, isu ka kelas, beurang ka kelas, sore ka kelas, peuting ka kelas. Bahkan rek sare oge da seurin di kobong, kadang di kelas. Da mung eueuh aya nu ngahudangkeun. Ngapoe urang ka kelas, capek teu? Capek. Berapa kali urang bulak-balik? Sabaraha kali urang ngadiukan ieu tempat masjid. Itu kan capek teu? Capek. Capek. Laras teu? Tapi kacape eta ku Allah bakal diganjar. Kedua, capek eta bakal leungit di mana-mana lillahi ta'ala. Semuanya tidak akan merasa capek kalau lillahi ta'ala. Kartos teh, mata kudu karena Allah usahakeun kacape supaya ulah leungit kudu karena Allah. Siti Fatimah capek sok nyuci, sok nutu. Siti Fatimah tuluy Siti Fatimah dongkap ka Rasul. Ya Rasul, abdi teh capek tiap dinten sok damel nyuci, nyan can ayeuna ngurus Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain, can itu can ieu. Nyuhunkeun atuh ya Rasul, abdi abid atanapi amat padamel kanggo ngamantosan abdi di bumi damel. Cek Rasul, aya anu langkung manjur pikeun ngabarengan anjeun ngaleungitkeun ka capek, bacakeun ku anjeun tiap hari subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Baca leungit kacape sok kurang gawe capek bari maca dikir bakal leungit naon teh kacape teh teu karasa bahkan lamun dibarengan ku naon ku dikir. Nabi Idris tukang ngaput pang pertama. Nabi Idris setiap asupkeun kecosan subhanallah alhamdulillah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah Allahu akbar wala ilaha illallah wallahu akbar. Urang kitu tara sugan ek dahar bismillahirrahmanirrahim subhanallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Tara urang mah nya sepeun soalna kamu gitu malila. Artos teu? Bacakeun ku urang naon? Dikir tiap hari. Nya, ketika malaikat aras an Allah anu tukang dangeung aras, berat dangeun aras. Nya, ceuk Allah bacakeun subhanallah
subhanallah. Sabada malaikat tukang nangeui aras ngucapkeun lapan subhanallah, mangka nangeui arasna jadi naon? Hampang. Subhanallah, alhamdulillah. Baca. Tuluy subhanallah. Bacakeun ku anjeun alhamdulillah, hampang nang arasna. Tuluy ketika ayeuna saha malaikat eta Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail nya arek mencit Nabi Ismail ngucapkeun Allahu Akbar. Dijawab ku Nabi Ismail la ilaha illallah. Dijawab ku malaikat Jibril Allahu Akbar. Ketika ayeuna Rasul nyarioskeun ka para sahabat, nyarioskeun tentang kisah eta, tuluy diwalar ku Rasul, wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Eta kisah ayeuna naon? Dikir. Mata ulah leupas dina maca bareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Itunya opat kalam anu paling dipegat cinta ku Allah Subhanahu wa taala nyata ngucapkeun eta. Artos teh. Tah, pengaplikasian sifat anu wajib di Allah 20 teh nyaeta ku ngucapkeun dzikir lapad la ilaha illallah, tasbih, tahlil, takbir, tahmid, hauqalah jeung tahlil jeung tarji aya di innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahkan leuwih mantap jeung bakal leuwih luar biasa ketika dzikir urang dibarengan ku maca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, dibarengan ku maca salawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Doa tadi barengan ku maca salawat, moal dijabah doana mata ulah leupas tina dzikir jeung maca salawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya urang menang mun syafaat jaga di yaumul kiamah. Di dunia maca salawat ku Allah bakal dibalas sukasayan, di akhirat ku zaman maca salawat ku Allah bakal diberi syafaat. Urang nyata syafaat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.